Hey guys, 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 nguseup, nguseup. Tebak-tebakan ye, kamar yang nguseup ye. Sok ya. Apal teh daerah ieu ye. Apal teh tah lah di smack ieu. Ya, kita sekolah sekolah SD hiji ieu teh. Tah ka dieu geura, ibrai ibrai ibrai. Tah belokan ka dieu apal teh euy. Tah belok ka kanan ye maksudna ayeuna mah ye. Apal teh euy, belah dieu ka mana euy? Urang dieu apal meureun. Tah bray. Ka hareup tah bray, kayak di hareup aya belokan. Belok ke kanan tah Pak, aya Indomaret. Belok kaki ke kanan. Hati-hati tah pas belokna bisa tubruk. Tah ieu budak sakola ieu. Apal teh sakola eta tah di hareup tah aya jembatan tah. Jembatan Sirotol Mustaqim euy. Nya tuh di hareup. Tuh. Kali tah nya. Bray bisi dek mentas ka dieu tong tarik tarik teuing bisi kecebur ge teh ka ngojay lain nus tuh. Euy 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 euy. Aw. Tah bray nguseup teh di handap di dieu tah. Wah lumayan bray. Usaha nguseup enakeun eta mah euy. Ya kenapa kabeh urang. Tah bray motor tong di luhur deket warung. Gila suasana mah enakeun kieu euy. Siapa jadi ya? Pen siapa pen nguseup pen. Euy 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 euy. Tah mulai bebenah heula barang pertama heula ieu. Nguseup tahar ya geuning. Top pisan lah ieu mah euy. Mantap. Bray, mulai pergerakan tuh euy, pergerakan. Ternyut kitu euy. Mun enakeun euy. Euy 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 euy. Pecatkeun atuh, pecatkeun euy. Euy. Mahan jadi adi euy. Tuh euy. Mulai di pergerakan. Terpecatkeun euy. Mahan jadi adi tadi. Kasuri. Sok atuh mulai pecatkeun euy. Pecatkeun atuh. Anjir, pecatkeun euy. Pecatkeun euy. Pecatkeun atuh ah. Gila atuh euy. Kumaha ngalelakeun itu euy. Kabur kabur laukna. Rame kitu ranyun kitu euy. Rek kitu euy. Hanyut kini bae kan maneh we euy. Awas, awas ngababat euy. Wah, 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 wah. Mana euy? Eh, bener euy asli jauh. Ah, lauk jair. Mantap pisan nih mah euy. Pahit, pahit. Eh, mana berarti aja teh? Dah, eta berarti nya menang dinya. Mantap anjir. Menang di wae mana kan.